Pasal rukun sholat. Rukun sholat 17 kabehna hiji niat ku hatena dua takbiratul ihram pangheulana tilu nantung nu kadugana parduna kaopatna kudu maca Fatihahna halus dina waktu macana 5 ruku eta bari dongkona genep tumanina dina rukuna 7 itidal ajeg ba'da rukuna 8 tumaninana itidalna kasalapan sujud sarta 2 kali 10 sena sujud 2 kali 11 diuk antara sujud 12 nyalse dina diukna 13 tahiyat anu akhirna 14 diuk tahiyat akhirna 15 maca sholawat ka nabi nadiuk tahiyat akhir masing suci 16 nyaeta macakeun salam 17 kudu tartib masing paham.